وتنفرج به الكرم وتغضى به الحوائج وحسن الخواتم ويستسمي الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقي الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقي الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرم وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقي الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقي الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقي الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقي الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به العقد وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقي الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تطولنا وتباركنا بها أعمارنا
وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تطولنا وتباركنا بها أعمارنا وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تطولنا وتباركنا بها أعمارنا وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تطولنا وتباركنا بها أعمارنا وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تطولنا وتباركنا بها أعمارنا وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تطولنا وتباركنا بها أعمارنا وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تطولنا وتباركنا بها أعمارنا وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم كما لطفت في عظمتك دون اللطف وعلوت بعظمتك على العظمى وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك وكانت وساوس الصدور كالعلانية عندك وعلانية القول كالسر في علمك وانقاد كل شيء لعظمتك كل ذي سلطان لسلطانك وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك. اجعلني من كل هم أمسيت فيه فرجا ومخرجا. اللهم إنا عفوك عن ذنوبي وتجاوزك عن خطيئتي وسترك على قبيح عملي. أدمعني أن أسألك ما لا أستوجبه مما قصرت فيه. أدعوك أمنا وأسألك مستأنسا. إنك وأنا المسيء إلى نفسي فيما بيني وبينك. تتودد إلي وأتبغض إليك بالمعاصي ولكن نسيت بك حملتني على الجراءة عليك. فعد بفضلك وإحسانك علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم كما لطفت في عظمتك دون اللطف وعلوت بعظمتك على العظمى وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك وكانت وساوس الصدور كالعلانية عندك وعلانية القول كالسر وانقاد كل شيء لعظمتك وغدا كل ذي سلطان لسلطانك وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك. اجعلني من كل هم أمسيت فيه فرجا ومخرجا.
اللهم إن أفوج ذنوبي وتجاوزك عن خطيئتي أدواني أن أسألك ما لا أستوجبه مما قصرت فيه أدعوك أمنا وأسألك مستأنسا وإنك المحسن إلي وأنا المسيء إلى نفسي فيما بيني وبينك تتودد إلي بنعمتك وتبغض إليك بالمعاصي ولكن ثقة بك حملتني على الجراءة عليك وعد بفضلك وإحسانك علي إنك أنت التواب الرحيم اللهم كما لطفت في عظمتك دون اللطف وعلوت بعظمتك على العظمى وعلمت ما تأتى عرشك كعلمك بما فوق عرشك وكانت وساوس الصدور كالعلانية عندك وعلانية القول كالسر في علمك وانقاض كل شيء لعظمتك سلطان لسلطانك وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك اجعل لي من كل هم أمسيت فيه فرجا ومخرجا اللهم إن عفوك عن ذنوبي وتجاوزك عن خطيئتي وسترك على كبيه عملي أدمعني أن أسألك ما لا أستوجبه مما قصرت فيه أدعوك أمنا وأسألك مستأنسا وإنك المحسن إلي وأنا المسيء إلى نفسي فيما بيني وبينك تتودد إلي بنعمتك وتبغض إليك بالمعاصي ولكن ثقة بك حملتني على الجراءة عليك وعد بفضلك وإحسانك علي إنك أنت التواب الرحيم Terima kasih.
rencana. Wa qataba Ibnu Abdi Najih yu'ajji ba'dal khulafa'i faqataba inna ahakko. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qataba nyeratan Ibnu Abi Najih. Ibnu Abi Najih yu'ajji ba'dal khulafa anjena ta'ziyah kasapalih para penguasa. Faqataba nyeratan iki inna ahakoman arapa haqqallahi ta'ala bima ukhida minhu man adzama haqqallahi ta'ala indah bima abqohu lahu inna ahakoman pang hak-hak najalma arapa haqqallah nyahok kana hak Allah bima ukhida minhu dina perkara anu dicokot hak Allah ti manehna saatah man adzama haqqallah indah jalma anu ngagungkeun hak Allah di manehna bima abqahu lahu dina perkara anu can dicokot ku Allah ti manehna. Jaman kudu nyaho hak Allah pang kudu nyaho nyahona Allah tina anu dicokot di manehna cara nyawa harta dan sebagainya. Tajalma anu ngagungkeun hak Allah anu aya di manehna can dicokot. Walam annal madi qoblak wa al-baqila kanyongkin bahwa anu tihila memeh anjen eta teh nu tetep jang anjen wal-baqi ba'da anu tetep sabada anjen wa al-ma'jur pik nyata anu jadi ganjaran jang anjen jadi nu tihila nuti heula memeh anjeun teh nyata anu langgeng jang anjeun anu tetep sabada anjeun nyata anu di jadi sabab ganjaran jang anjeun jadi anu aya barang anu aya ka urang nu aya ayeuna nu memeh ayeuna teh nu diijil teh adah nu langgeng aya nu leungit mah teu diijil nu urang teu diijil jang urang da geus leungit eueuh berarti nu aya nu langgeng karek dikieu diijil urang tah disebut nu langgeng jang urang teh nyata nu aya ganjaran jang urang berarti anu eueuh ganjaranana mah kasebut lain urang najan bari aya komo eueuh. Jadi nu paling pokok itu lain dicokot jeung dicokot mah ku Allah, tapi nu paling pokok mah ulah jadi sabab teh jadi ganjaran yang urang. Baik nu aya atawa anu eueuh. Jadi istilah naon ngaranna rek pamajikan, rek harta, rek anak, rek naon-naon nu intina mah ieu jadi ganjaran teh yang urang kitu. Jadi ganjaran yang urang nya meureun eta mah istilahna istimewa yang urang. Teu jadi ganjaran mah teu jadi nanaon. Jadi yang paling penting jadi ganjaran. Jadi istimewa ka urang. Wa'lam anna ajras sabirina bima yusabuna bihi a'dhamu minan nikmati alaihim bima yu'afuna bima yu'afauna fi. Kanyahukeun bahwa ganjaran sojel ganjaran sobar tina perkara anu geus dicokot ku Allah dari ganjaran sobar tina perkara anu geus dicokot ku Allah tina musibah eta leuwih gede ya tibaran tibatan ganjaran nikmat
tina anu dibere pangraksa ku Allah. Ganjaran sobar tina musibah nu dicopot ku Gusti leuwih gede tibatan ganjaran nikmat anu masih dijaga ku Allah. Urang lamun boga duit 1 miliar, 2 miliar sambil nyana leungit 1 miliar di aya. Urang sobar tina leungit. Ya. Terus urang ayeuna ngagunakeun nikmat 1 miliar anu aya. Tahna ganjaran dulu kita lebih gede tibatan anu ganjaran anu aing di harta orang asli mah sabaraha istimewa kene 1 miliar anu leungit daripada 1 miliar anu keren teh nya. Nah jadi keur jalma mukmin mah keren bae naon ogé. Kumaha ogé keren keur asal iman ka Allah. Tong ge urang ayana leungit mah ge keren. Masya Allah, ya luar biasa padol Allah ka jalma mukmin. Yang pada luar biasa ngahinakeun Allah ka jalma nu teu mukmin. Ieu teu mukmin mah tong roding ge leungit aya riuhna naonna. Ka teu mukmin mah ari ka mukmin mah tong roding ge aya eueuhna ge istimewa bahkan leuwih istimewa. Paidan mahmada fa'al karohata bit tafakkuri bi ni'matillahi ta'ala 'alaihi bisawab nala darjata sobirin samang-samang saeta jalma dapa al-karoha nolak kana teu seneng ya. Tina musibah tina leungit ya. Diserobot tah tanah natah ya kusi eta cenanya arta boga tah kunaon tah bitapakur binikmatillahi ta'ala alaihi bisawab ku tapakur kalawan nikmat. Nikmat bisawab ganjaran nala darjata sobirin menang darajat sobar. Masya Allah ya. Ah masya Allah ki hebat na ngaji tanya hebat na iman tanya ting tapi ges ngaji kita cager tetenging tanya kata orang tingali we kurang ya. Si protes kenente kita naam iya min kamali sobri tina sampurna sobar teh naon kitmanul marad nyumputkeun gering wal pakri nyumputkeun pakir wasairil masoib nyumputkeun pirang-pirang musibah waqad kila min kunujil birri tina harta anu ka tina sapalih harta gudang ka sayan teh kitmanul masoib nyumputkeun nutupan musibah wal auja nutupan pilara was sodakoh nutupan sodakoh atasna teu ngadohirkeun pilara teu ngadohirkeun musibah teu ngadohirkeun sodakoh ditutupan eta min kamal tina sampurna faqad dhahara laka bihadhi taksimat geus dohir ka anjeun tina ieu pembagian anna wujuba sabri amun bi jamil ahwal wal afal wajibna sabar teh umum dina sakabeh tingkah jeung padamelan fa innal ladzi kufiya syahawati kullaha wa tazala wahdah jelma anu geus nolak sakabeh syahwat tuluy manehna geus itijal cicing di gunung nyorangan tuh palayas tapi anis sabri teu mane tetep ya. Teu bebas tina sobar alal uzlah wal infirad dhahiran ya teu bebas hatosna tetep teu merdeka ya. tina sobar kana uzlah wal infirad dhahiran nyorangan sa dhahirna wa anis sabri an wasawisi syaitan batinan jeung sobar tina waswas setan dina batina. Apa inna ikhtilajal khawatir la yaskun. Karena ikhtilajal khawatir asukna khawatir la yaskun. Eta teh teu cicing. Wa aksaru jalanil khawatir innama yakunu bi paitin la tadaru kalah. Lolobana ujal ajol na khotir eta teh pipa itin la tadaru kalah anu teu bisa kapangih deui
caraan anak leungit tas jabenya. Awi mustaqbalin la budda atawa zaman-zaman ngarep anu pasti wa ayyah sulaminhu bahwa muqaddar hasil anu kudu takdir urang bakal pae dan sebagainya. Wa pahwa kae pamakana taji'uz zaman ta eta teh naon taji'uz zaman naon nianyakeun hata wa alatul abdi qalbuhu wa bidaati umruh faida ghafalal qablu qalbu bi nafasin wahid ang dzikrin yastafidu bihi unsan billahi taala au an fikrin yastafidu bi ma'rifatan billahi taala liyastafida bil ma'rifati mahabbatullah bahwa magmun faida ghafalal qalbu di mana-mana hate poho pinapasin wahid dina hiji napas teinget ka Allah ang dikrin yastafidu bi unsan billah teinget kana zikir anu kata zikir teh manehna bersama Allah ai hiji napas teu dipake di au an pikrin yastafidu bi ma'rifat atau ai hiji napas teu dipake tapakur tentang keagungan Allah teu dipake tapakur tentang nikmat Allah teu dipake tentang gagahna Allah tuh bahwa magbunut aja jelema rugi rugi teteh masyaallah jadi urang ayeuna nya terus menerus ya. Ngapa teh hanya mikiran isu berang sore urusan dahar urusan ya, jima urusan pakaian urusan segala gitu ya kehidupan ada tajiu zaman ya. Nyanyakeun waktu data mah geus berjalan anu kudu kurang di terus menerus di anu dikejar mah ada tadi anu kekal di akhir kekal di akhir di akhir masya Allah itu dikejar ke orang teh ya anu kejar kudu kurang dikejar di teh anu kekal di anu leungit bakal leungit pasti leungit geus itu penting itu penting tadi zaman ngabeak-beak jam zaman sab eta mah geus bakal berjalan coba urang lamun ayeuna istilahna salat kira-kira isuk kaliwat teu mun urang bagi salat isuk-isuk kaliwat teu kaliwat mun bari gapleh kaliwat bari ngora kaliwat jadi sang jalan bari kumaha isuk-isuk kaliwat eta mah rek dipake salat kaliwat we kaliwat talamun kurang teu dipake pikeun ibadah mah eta teh naon tadi zaman magbun rugi urang. Rugi urang. Masyaallah. Hada ingkana pikru wa waswasu fil mubahat. Kene. Hada ingkana pikru wa waswasu fil mubahat. Maksurun alai. Ieu teh disebut magbun teh rugi teh. Urang mikiran nu mubah. Mikiran kopi, mikiran dahareun. Eta yang rugi teteh. Jalan-jalan gitu nya. Eta rugi magbun teteh taji teteh. Kumaha lamun bal ya tapakar bi wujul hiya likodi sat. Kumaha lamun urang teh kala-kala dipake tapakur kumaha cara supaya jumpon sahwat. Hayang dahar nu eunah hayang refreshing ka anu hayang ulin ka anu teh kumaha kitu idla yazalu yunaziu kullaman taharraka ala khilafil wardih bi jami umri idla yazalu yata yunazi kullaman taharraka ala khilafil wardih bi jami umri kadang-kadang loloba namah la yazalu jelema teh teureun-eureun yunaji merangan kulaman kasabi jama taharraka ala hilafi gurdih anu bergerak ya. Nyulayaan kahayangna
pijawi sawi umurna. Jadi lalu para jelema mah sibuk na hate teh merangan anu teu sae jeung kahayangna. Urang hayang siga Prabowo menang misalnya tiba nu ieu we nu anu umum urang hayang Prabowo menang pan kanu milih Ganjar teh amek kanu milih Anies amek tah urang hayang mikiran nu kitu patut coba eueuh kadaek balagu menang duit henteu sia leuhung bapa di pajada mun hayang teh amek menang duit ari model karieu mah da paling geus 1000-an. Masyaallah. Jelema hayang meunang Anies. Kanu Prabowo kan amek. Kanu Ganjar teu pan kitu teh. Taharok ala ulabi gandi. Tuh. Alman yatawaham bi annahu yunazihu wa yukhalifu amra au ghardo biduhuri amaratin bal yuqaddirul mukhalafata min akhlasin nas bi hubbi. Bahkan manehna kitu manehna napakuri ah bua-bua si anu teh hianat bua-bua si anu teh teu satuju jeung urang bua-bua si anu teh ngabohong padahal teh anakna kadang-kadang keluargana kadang-kadang dulurna mikiran sieun dihianat coba-coba eta teu nyanyakeun waktu gitu nyanyakeun kuduna jeder aya mikiran kumaha cenah supaya arta boga supaya tepuguh-puguhnya. Cikurang mah, coba mending. Ya wakil. Mending, atau mikiran kumaha supaya batur eleh. Mending mana? Kan ya wakil lah. Tarti teh. Non guna, nah coba orang mikir model gitu patut. Mending ya wakil weh. Hei, orang kartikannya. Dikir ya wakil. Atau kartikannya supaya batur eleh. Mending kene dikir ya wakil, mending kene kumacang supaya Anies atau Ganjar atau Prabowo menang. Ini ya wakil lah. Kecuali hari mode sama si Winda mah teman dititah eta mah dititah lin cerita eta mah. Dititah eta mah lin cerita eta mah berarti ngahidmah ka guru eta mah. Hek eleh weh. Ah ulah. Ngaco ting. Aduh macam-macam wae mah ya. Astagfirullahaladzim. Tah lamun tah kitu teh bageur. Lamun kurang bener niatna, eueuh nanaonna, eueuh nanaonna. Mun kurang bener matakan entong percaya maneh mah percaya entong percaya. Pasrahkeun ka bapa kitu matut mah. Wah, niatna hese. Naon cenah? Eta mau jadi ibadah, naon? Kaari kitu mah nurut ka guru ibadah teh. Ibadah. Ai guru urang geus yakin moal kana duit moalnya. Moal kana macam-macam moal insyaallah ibadah guru urang mah insyaallah. Ai urang mah kan kadang-kadang naon? Karita. Karita. Awas sok guru macam-macam si aku mah supaya si eleh si meunang ari buruhanna kur 100.000 50.000 mending ya wakilnya. Mending naon? Ya wakil. Mending kitulah. Kata Rabbana tawakkalna atau ini wa iyali do ipa pasiko munafiko munto. Masya Allah artinya tekan gurunya nya bapak lawan seperti bapak mah dah hayang benghar mun bapak benghar bener nah sama sabnut ka guru cek guru kudu benghar genahin ya eta boga guru bapak mah keren guruna jadi bapak mah benghar teh ibadah nah sama nurut ka guru teh eta. Hebat tuh karena sidikmanya, aduh luar biasanya. Oke, aku cek guru kudu benghar ya, benghar ini sudah. Nah, pirake bengharnya. Mung-mung teuing, wae jang bapak benghar aja, Pak. Ngan cek guru, ulah pamajikan dua. Nah, eta bapak mah. Cek tong ngeunah na bae atuh diturut teh. Cek guru lah kawin deh, kan? Tengah kawin deh, ya. Cicing eki. Masya Allah, tak guru tak penting dan pintar tak itunya. Nyaho kekuatan muridnya. Wayataham summa, wayataham muholata batom lah. Jadi mana buka sangka goreng, kabudak-budak nak, ka anak nak, kabudak nak kianat. Teta, summa ya tapakar pi kaya piati jazrim. Mikiranku mah supaya batur teh tehianat. Wakayat takohrihim, wajawabihim, amayat alunabi.
kumaha napakuran supaya dipaksa lamun mehna debat cara ngelehkeunana eta dipikiran sementara mikiran kagungan Allah henteu mikiran kehebatan Allah henteu mikiran bahwa kabeh dijamin ku Allah henteu mikiran kalanggengan akhirat henteu mikiran kali itu patut we. Perdebatan di TV One, perdebatan di medsos, napa kurang itu patut we. Sementara urang teh titahna napa kurang agungna Gusti Allah kari teu Imam Ghazali ya, nyandangkeun Masya Allah. Tapi orang teh kudu sobar. Sobar tah ngalawan kahayang-kahayang nu teu sepele teh. Sabab tadi patokanna aya hiji napas teu dipake zikir, teu dipake napakuran kagungan. Eta teh magbunun karugi, karugian atawa tadyi'uz zaman, naon? Nyia-nyiakeun waktu. Masya Allah. Walaya jalu pi suglin daim teureun-eureun manehna dina kasibukan dina nu salah. Yeuh kupikeun ieu penting. Ngajina rada dalami wios ya. Ieu urang-urang baca ieu penting ya. Ieu penting dipahami. Palis syaitani jundani. Setan teh aya dua tentara. Jundun yatiru wa jundun yasiru. Satu kelompok terbang wajun dunia siru satu kelompok lempang. Jadi setan teh angkatan dua angkatan, angkatan udara jeung angkatan darat. Ya. Jadi teu boga angkatan laut mah. Eleh ku eta. Jadi setan teh dua boga dua angkatan. Dua kapaleri nya, hiji kapaleri udara, kadua darat. Jadi AD jeung AU nya. AU angkatan darat jeung angkatan udara teh setan. Wal waswas, waswas alladzi waswisu fi suduri nas minal jinnati. Eta ibaratun an harkati jundi at-toyar. Ibarat tina gerakan tentara setan at-toyar anu ngapung. Kata-kata hayang ngawan ya, kata-kata kumaha itu geuleudan geus loba we. Pisan beunghar we. Eta teh tentara teh. Setan anu ngapung lah. Masya Allah. Bulan istirahat, oi, can bunghar, oi. Tanya teh, tentara anu ngap? Ngapung. Wah sahwat, sahwat. Hayang kabuli anu, hayang anu, hayang jajan ke anu, hayang buka anu. Itu ibaratin an harkatil jundihi as-sayyar. Ibarat tina gerakan tentara setan anu di darat. As-sayyar anu lempang di darat. Jadi sahwat anu di darat, was-was anu di udara. Eta setan. Wa hadza li anna syaitana khuliqa minan nar. Ieu teh karena si setan didamel tina seuneu. Wa khuliqal insanu min sosolin kal fakhor jelema didamel tina taneuh kal fakhor siga tembikar. Jadi urang didamel tina taneuh, setan damel tina seuneu. Wal fakhor ari taneuh tuh tembikar qad istama'a non fakhor teh taneuh teh tembikar anu siga kenteng di urang malahnya gitu qad tad istama bi anaruwatin geus kumpul antara seuneu jeung taneuh jadi moal kenteng lamun eueuh taneuh moal jadi moal kenteng lamun teu di beuleum. Wah, jadi kenteng teh kumpul tina naon? Taneuh jeung seuneu. Teta urang. Ya. Sa. What tinu ari taneuh tobuh asukun cicing sahwat teh tadi wanaru ari seuneu tobu alharkat tobiatna gerak pala yutasawwar nar musta'ilah la tataharok wal aya waka gambar aya seuneu hurung teu gerak aya seuneu hurung cicing kieu mungkin teu wah kikituan mas gerak pas seuneu hurung wah aya seuneu hurung teu gerak. Tak gerak pasti ger,
gerak. Balatazalu tataharok di tobiat. Teren-eren si sena itu gerak kalawan tobiatna. Waqad kullifal mal'unu al-makhluku minannar ayat ma'inna an harkatihi sajidan lama khuliqo lima khuliqo minatil. Geus dipaksa sasi setan anu dijentina sedeuteh teh pikeun cicing tina gerakna sujud ka makhluk nu didamel tina taneuh eta saha Nabi Adam. Geus wa pa aba wastak bara wastak so mungeun da teu bisa atuh. Jadi geus bener si setan mah bener. Da teu bisa atuh nu gerak titah cicing tunduk kanu cicing teu bisa. Tuh. Pa'aba wastakbar wastakso wa'abbaro ansabi istiso ibi aikola kholak tani min narin wa kholak tahu mintin gusti pan abdi matina sene tuh Adam tina tanu abdi tuh bisa gusti cicing gitu tuh bisa ya riwayat aslina secara tidak purna gitu Imam Ghazali Masya Allah Paidan santai. Paidan hay sulam yasjudil malunu li abina Adam shalawatullah alaihi wasallam. Kesimpulan mah ketika si setan tebis tedaikeun sujud ya. Ka bapa urang Nabi Adam pala yang bagi ayut ma'a fi sujudihi li auladihi. Atuh mah mungkin si setan teh daekeun sujud ka anakna. Bet ka bapana ge teu bisaeun. Apalagi ka anakna, bet ka bapa anak geus teu kuat teu nurut apalagi ka anakna, ka saanakna teh. Saanakna teh urang. Di situ wa mahma kapanil qalbi waswasahu wa udwanahu wa tiranahu wa jaulanahu faqad adhara inqiyadahu wa id'anahu wa inqiyadahu bil ittia wang kiaduhu bil iddian sujudu tahkir wa mahma kapa samang-samang saeta bapa urang Nabi Adam kapa nyega anil kolbi tina hate waswasahu kana waswas setan wa udwanahu perusahaan setan wa tironahu wa jaulanahu ya. Hiberna setan lepana setan tina hate geus kumaha tah pakod adharu geus ngadohinkeun bapa urang Nabi Adam in kiaduhu kana ngelehkeun setan wa inahu wa id anahu jeung kana nurutna set wang kiaduhu wa id anhu sujud mitah si setan teh sebenarnya mah sujud ka dina mah ka saha ka bapi Nabi Adam kunaon tos sujudna ku teu diturut ka hayang setan ku teu diikuti ka hayang ku saha ku bapa urang Nabi Adam jadi hatena teu dibere omer keur asup ka setan. Karena itu, pakuan adharo ingkiadahu wa huang kiaduhu wil idian sujud dulu. Pahwa ruhu sujud bahkan nurutna hiji perkara teh. Nurutna hiji perkara, ngaku na hiji perkara sebagai eleh, itu sujud, itu sujud asli. Disebut sujud teh. Ilahi yasjudu mang pis samawati mang pil ar. Wasyamsu wal qamar wal jibalu was sajaru wa ilahi yasjudu mang fis samawati ma bil ardi was samsu wal qamaru wal jibalu was sajaru kabeh sujud ka Allah kabeh timiti langit bumi gunung matahari bumi babatuan tah maksud sujud teh idian ngaku. Ngaku bahwa Allah pange urang hamba ingkiat nurut cek Allah kieu cek Allah ulah tetek sujud tak itu artinya sujud teh hati asa sujud tak itu nurut ngaku wasjud buat tadi teh eta sujud teh nurut hati sujud teh naon dia nurut. Jeng idian ngaku bahwa orang hamba Allah pangeran, tetap sujud ngan sujud. Tetap ruh nak sujud tetap. Wa inna ma wad wal jab hatu
wajab hati alal ardi qalibuhu alamatu adalatu bil istilah alai anapun ari ngadekeun tarang kana sajadah eta mah hanya tanda saja nuduhkeun kana ngaku jeung nurut eta mah hanya tanda dalah petunjuk bahwa urang teh bener-bener nur bener-bener eleh ku saha ku Allah tuh Gusti abdi nyerah kan Gusti abdi eleh eta mah hanya eta ari aslina sujud mana tadi idian jeung in kian ngaku jeung nur nurut ka Allah ngaku bahwa urang pangeran Allah hamba tah sujud ngaran setan tetah sujud tetah nurut ka saha ka Nabi Adam tapi munggeut teu kuat setan. Nah makana urang ayeuna kudu ngelehkeun set kumaha setanana berarti setanana cenah tunduk ka urang wae tundukna tong dibere peran dina hate urang tong dibere cenah peran dina hate urang tos walau jiwilawat wajab hati alal ardi ala mata istighfafin bil istilah latu suwirodali lamun tema dikira-kira sujud teh ya dikira-kirakin alamat istighfaf bil istilah lao ima lao nahat lamun dikira-kirakin sujud di manaan ku istifak nganggap rendah ya memang jadi nganggap rendah lamun dikira-kira nganggap rendah kama anal in bitah baina yadil muazzam al muhtarim yura istifapan bil ada cara urang gogoleran urang hareupeun jelma anu mulia dianggap kumaha ta dianggap nyepelekeun ya berarti begitu saja atasna sujud di ngadekeun naon tarang kana sajadah atawa hanya naon istilah anu nuduhkeun kana naon eta alamat nuduhkeun kana tunduk jeung nurut ngaku jeung nurut sacara mana gogoleran hareupeun raja dianggap nyepelekeun masyaallah kitu nya tos Masya Allah, jadi dari judul nanti awalnya tadi bahwa bapak orang teh Nabi Adam tuh si setan teh diparentah sujud ke bapak orang kan Nabi Adam tapi saya ente mungkin non sama setan di jentina sini bapak orang di jentina tanah setan terus bergerak tanah cicing tuh bisa cicing sujud tuh nurut tuh bisa sama hayang lah oh ya ajal baik. Tapi eta dipaksa ku Allah tuh. Nabi bapak urang teh pikeun ngelehkeun nah, setan. Pikeun nundukeun setan. Innahu aduwul li. Setan teh mus patakidhu adu innas syaitana aduwul lakum patakidhu adua. Setan teh musuh maka jadikeun mus titah dielehkeun ta si setan teh. Kumaha cara ngalehkeunana? Ya, tadi ku teu dibere peran dina hate urang, dilawan hate urang. Nah, hate alatna mah tos. Cicing sakitu we. Palayam bagi ayad hasaka sodpul johar anil johar. Wa qalibur ruh anil. Anjeun ulah kaget. Ya. Sodpul johar ari cepuk nap intan teh anil johar teh tina intan. Jadi wadah itu dijieun tina jeroanana. Jadi lamun jeroana indah wadah lagi kudu indah. Jeroana butut luar lagi kudu butut. Tingali. Wa qalibur ruh amir ruh. Ya. Wadah ruh tina ruh. Ayo. Terus itu wa qasrul lub anil lub. Cangkang siki tina siki coba urang durian cangkangan aya tina naon tapi jadi cangkang
tina durena, bah tina siki durena, bahkan tangkari tina nawan, tina siki na. Masya Allah, Allah itu nggak dama, Allah, Allah nggak dama rambutan, eta lu di jerok rambutan nawan jerok pang jerok na, siki ari luar na siki, daging ari luar daging, cangkang, eta kabeh cangkang jeng daging tina nawan. Tina siki. Masya Allah. Ya rek nyatakan, rek nyatakan urang. Ya nu urang iya teh, iya teh tina. Nu ayak iya teh ya, nu ayak iya teh tina jeroan. Di jeroan, tina ruh. Taruh na ayak naon, na setan. Nah malaikat gitu. Tak iya teh ruh na iya urang. Matakan dohir itu nuduhkan dengan batin. Di urang kia teh sabab ruhna urang kia gitu. Damal ayah tuh. Ya, cepuk permata ya, di jentina tarigu. Atau komo di jentina karung goni misalnya ayah mah. Oh, atau di jentina tina sampah mah. Oh, cepuk permata ya tina. Tina sabang saling mahal-mahal. Masya Allah, Imam Ghazali. Patakunu miman qayyadahu alamusyahadah bil kuliah an alamil ghaib. Patakuna miman qayyadahu alamusyahadah bil kuliah an alamil ghaib. Patakuna maka ayat miman qayyadahu alamu syahadah. Jawa nu diikat ku alam syahadah bil kuliah an alamil ghaib. Eta bijil tin alam ghaib. Wa tahaqqaq anna syaitan minal mundhorin. Maka jelas setan minal mundhorin. Tidak nulungan. Jelma nu terikat ku duniawi. Jelma terikat ku duniawi. Dohirna. Ha, eta ge bijil tina batin nu terikat ku dun. Kudunyawi. Maka jelana teh anna syaitan ngamulin. Judulnya tina lawan. Tina set. Setan otomatis jelma anu terikat. Ayo hei ngomong kita duit, duit, duit. Ngomong ke. Sakit tuh. Gus ngkak-ngkak kan rek modar. Rek pae hei ngomong ke. Iraha bunga. Masya Allah. Tep pataku nas syaitan minamu. Pala yatawadu laka bil kapi anil waswas ila yaumiddin. Mual. Ya. La yatawadu laka bil kapi anil waswas ila anjin. Mual erun nyegah. Waswas setan dikin kak. Paeh ila angtas baha. Waham wahumumuka hamun wahid. Pat tusghila qalbak billahi wahda pala yazidul mal'unu majalan fik fa inda dzalika takunu min ibadillahil mukhlishin. Anjeun moal eureun-eureun si setan nyerang ka anjeun tikeun ka poe kiamat kecuali anjeun ngajadikeun humum anjeun himmah anjeun. Non himmah teh sejak, non himmah teh kahayan, non himmah teh cita-cita, non himmah teh kedalaman hati, keinginan hati, gerakan hati, ya, condongnya hati, itu himmah. Ya, kahayan, gerakan hati, mikir, itu bahasa himmah. Cita-cita, ya, hamun wahid hiji. Patus gila kolbak billahi wahad anjin sibuk hungkul jin Allah. Talamun gis gitu palaya jidul malun majalan pik. Eta si setan waya jalan pik ngahin anjin mah bisa. Pa'indah dalik takunu min ibadillahil mukhlisin. Tah lamun gis gitu karek anjin illa ibadaka min humul muh lasir. La ugwian nahum azmain illa ibadaka min humul. Gusti ku abdi disasar gentah anak Adam teh kabeh kecuali hamba Gusti nu ikhlas. Non ikhlas teh anu hayangna kur Gusti hungkul nu hayangna. Takkan mau abis aku setan tah.
ad-dakhila fil ista an sultanati hadzal lain. Eta mah bisa dikuasai ku setan. Ai setan eta mah anak buah setan kabeh. Masyaallah. Wala tadunana tes teraskeun. Ya perhatikeun supaya paham hate urang. Supaya bisa bageur ka Allahnya, baik badi ka Allah. Wala tadunana annahu yakhlu anhu qalbun fariq. Wala tadunana ulah nyangka anjeun annahu saya kelakuan yakhlu kosong anu ti setan naon qalbun fariq hate nu kosong. Hati yang kosong tak mungkin tidak diisi setan. Perumpamaan hati yang kosong tak mungkin tidak diisi setan. Bal huwa sayalun yajri min ibni Adam majrodam. Setan terus berjalan di anak Adam bareng jeung berjalanan darah. Wasailanu mislul hawa fil qadi. Perjalanan setan teh iumpama udara dalam wadah. Fa innaka in aratta ayyakhluwal qadhu anil hawa min ghairi antus gilahu bil ma'al bi ghairi faqad tamatta fi ghairi mat. Maneh hayang ngosongkeun wadah tina udara tanpa ku anjeun disibukeun diisian ku cai, maka kamu sudah berharap sesuatu yang tidak mungkin berhasil. Kamu ingin wadah kosong dari udara tapi teu diisian ku naon? Ku cai, maka eta sudah berharap sesuatu yang lamun hoyong udara keluar bebas, wadah bebas tina udara usianku. Lamun hayang hate kosong ti setan usianku, kudikir, kupikir, tapakur, kuibadah. Nah, bapak hantu nyebutkan malam Jumat ti dia, malam Sabtu ngaji, malam Minggu ngaji, malam Senin ngaji, nah malam Rabu ngaji dia, eh sabodo eh daripada orang alamun. Eta. Orang alamun. Mikirin caleg teh jelas. Masya Allah. Hiburan Kang, ini hiburan. Daripada stres mikiran unagi sebenarnya. Ini mikiran caleg, mending mikirin. Mending ya wakil. Ya wakil. Masya Allah. Karita. Allah nya pak bal bi qadri ma yakhlu minal ma yadkhulu fihil hawa la mahalata. Seukuran gelas yang tidak terisi air, maka seukuran itulah setan masuk. Seukuran hati yang kosong dari zikir, seukuran itu ada setan yang tersempil. Masya Allah. Jadi setannya itu mungkin tahu. Pasti ayah kecuali penuh kunal. Kudikir kabeh hatena penuh. Ya wakil. Pinuh kabeh. Ari ya wakil nabari ngelai mah. Ya wakil. Ngaceng kan yuk. Kok ya wakil? Ini ngaceng. Masalah mah. Ngesian gelas. Nah, kursa parapat. Ngesian hateku ya wakil. Nah kursa tengah. Makasih sana kunawan. Ku setan. Allah, masya Allah. Rumah arta boga kabar arta boga. Masya Allah. Hayang menang berapa itu sejutanya, 2 juta. Masya Allah. Padahal tak, ya wakil kita mau dihargakan tinggi 100 triliunan. Arta boga terus juta, eta kudu anu. Baru hente dia menang lagi. Karena rugi sih kurang banyak. Pintar jelema eta. Masya Allah. Ya Allah. Panik istri gimana eranya curhat nih gak apa-apa gitu. Oh. Itu jadinya. Ting. Urang ditipu kuarta boga. Ting atap gak tipu ku urang. Pantai nyawa tak terjelas. Tak terjelas. Saya jelaskan ini sama apa. Ting saya ditipu urang. Tapi dah gitu ya. Berang hayang nak ikuti nafsu we. Mung ikuti bener teh mung. Ya. Padahal nafsu jeung bener itu teh sabaraha. Mun nafsu adalah
duit 10.000, maka bener itu triliunan. Katakan orang cek nafsu, orang menang duit terus juta, terus juta. Hek hasil, paling 10.000 harga. Menurang ikuti benar, itu triliunan lebih. Ada perbandingan anak gitu. Nah jangan bari orang nafsu tebenan. Kamu nafsu na benang Allah mah. Kan umah nu ikuti benar mah, nafsu lagi mau disia-siakin ku Allah. Nu ikuti benar mah, nafsu lagi mah disia-siakin ku Allah. Pakadalika nyakitu keneh alqalbul masgulu bipikrin muhimmin biddin. Hati yang disibukkan dengan tafakur perkara yang penting dalam agama. Yahlu an jaulani syaitan, kosong tina gerakan setan. Wa illa lamun teu kitu pamanggopal anillah jelema nu poho ti Allah walau pilah dotin sajan nasa kicep. Pale salahu pitil kalah doh teu aya jang manehna dina eta lah doh dina eta naon dina eta kicep qarinun illa setan babarengan ka sejing setan. Mun urang pikir ya wakil terus oke eureun we urang teh meunang sadetik dua detik tah dina sadetik dua detik eta teman urang teh adalah setan. Masya Allah. Halo CSC setan, halo. Masya Allah. Gitunya insya Allah. Walidhalika karniki kola ta'ala dawa Allah ta'ala wa mayya'asyu an zikrir rahmani nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin. Jelma nupotina eling ka Allah ku kami bakal di nuqayyid lahu syaitan bakal diikatkan wana jeng setan, maka setan jadi teman dia. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Pasian sadar orang ku Allah, amin ya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha yubghidus sabal pariko. Allah benci terhadap pemuda-pemuda alpariko nu eueuh kegiatan. Kawin, teu usaha, teu nya. Naon teu? Kan geus ngaji bolak-balik lah. Ngaji bolak-balik geus. Eta supaya ulah paring. Ulah kosong. Innallaha yabghadul sama al-farig. Allah benci terhadap pemuda yang hatinya kosong, yang tidak ada kesibukan. Harus ada kesibukan. Kajian cek kasar-kasar namanya nyapuan jalan, mulungan sampah. Naon ulah ada kesibukan? Ulah santai, ulah santai. Naon we nyen kesibukan? Atuh yawakil. Heun naon we? Aya kesibukan. Anu bener ya. Kesibukan anu bener ngaji Quran, dikir, ya, sodako, ngabantuan bencana, naon, tong kesibukan naik gunung, kesibukan teh, arung jeram, atau terabas, naon teh, terabas, mendingnya tak cari kesibukan anu, atau mulungan sampah, urang, anu alus positif. Ya, mangdo mungen pusingan dari terabas-terabasan teh. Ruksa kebon aja. Ya, naon sih teh teh. Mobil motor anu kok terabas ya? Terabas. Off road ya. Off road pusingan tepat. Ngabangu batu teh. Jalan na ruksa kebon di sumah lodo. Musim hujan ayeuna nya. Eta nyari kegiatan-kegiatan anu positif. Nyari kegiatan-kegiatan anu sok ulah. Oh, dagang bala-bala, dagang es itu. Kurang ngoprek jadi atuh ngajual barang batur dina naon teh Shopee nya. Dina Shopee, dina YouTube dan naon-naon. Nah, ini kegiatan ulah caricing. Innallaha yughidus sabaal parigo. Allah bendu ka pemuda al parigo eueuh kegeuh gawe. Ayo asong geuna ngajual-jual. Naon nih ngajual? Jual mobil, jual naon? Naon? Nyen lantak, orang nyen sale, nyen permen, nyen orang ayana, nyen arit, nyen pacul, nyen tempe, nyen tahu, nyen roti. Nanti nyen ngadagangkeunan, nanti ngadagangkeun ngahakana tuh orang. Ah, aneh lah kegiatannya. Mana ulah hate,
ulah hate kosong. Ulah hate naon? Kosong. Urang hate kudu ibadah nya, kase kudu ibadah. Hate kudu madep ka Allah, bisa leumpang ka Allah, terbang-terbang. Teu bisa terbang, leumpang. Teu bisa leumpang ngoronang. Bisa ngoronang ngesot. Ngesot urang penting leumpang ka Allah. Nu penting teu cicing. Lamun cicing eta diasupan ku setan. Aya kegiatan-kegiatan. Maya kegiatan nyanung. Masya Allah, duit teu boga nya, gawe eueuh. Aya kegiatan nyanung. Masya Allah, aya nu kitu nya. Padahal montok hiji ge eta mah. Segera mah beak ya. Eta masya Allah, aya nu kitu teh aya nya. Masyaallah. Lain kitu tangan kegiatan kita nu positif ya. Nono sa nu positif. Positif. Wali hada kawahada. Ieu teh li annasyaba karena pemuda ida ta'atola an amalin lamun sepi tina amal. Yusgilu batinah nu nyibukeun kana batinah bi mubahin kalawan mubah yasainu bi aladini. Anu jadi pertolongan kan agama kana dhahiru fariga maka dohirna ge bakal kosong santai walam yabqa qalbu fariga maka hatina ge bakal kosong ba yu'assisu fi syaitan ke ujungna si setan nyayang naudzubillah sumanau hate jadi sayang set wa yabiyu nogan setan dirinya wa yaf wa yufarrih setan anakan setan nogan setan anak sumat taz dawid tului setan karawin naon aprohu anak-anakna setan ayadon watabiyadu watabidu maretan uhro anakan di wataparih nogan di anakan di dina hati urang karena kosong kosong berkembang biak hati urang wakadaya tawaladu naslus syaitan tawaludan asramin tawaludu sairir hayawanan. Si setan terus beranak pinak lebih cepat tibatan beranak pinak nak rengit. Masya Allah. Lianna toba'ahu bin milanar karena toba'at setan tidak seneng. Wa idha wajadal hal pa'al ya bisa. Lamun eta si setan si seneng nemu karena kaya nugaring. Kasuro tawaladu maka loba anak-anak ngeberebet. Seneng diasongkin karena kertas. Seuneu diasungkeun kana tisu. Seuneu diasungkeun kana kayu garing. Palaya jalu tatawadu naraminan nar. Teureureun ka si seuneu ngabilkeun seuneu. Lamun seuneu ngadurug imah pan berebet. Siap mun dibromo kamari? Masyaallah. Walatan qati albatata teu bisa neureun. Batasri sayan pasayan anil ittisal terus berjalan sambung menyambung naudzubillah. Pasyahwatu pin nafsi sam sahwat di pemuda li syaiton jang si setan kal hal pak yal al yabisah linar siga suluh garing bagi api pemuda jeng nganggur et di harapan setan ibarat suluh garing harapan seneng berebet terus naudzubillah subhanahu maka turun jadi anu aya geng motor anu aya narkoba eta gara-gara eta teh parikoh teh gara-gara nyantai kegiatan aku naik kegiatan dari si kegiatan make karitungku pramuka non eh lumayan lah tapi ngan dibanding ngan nggak bisa mah kegiatan teh ngaji lah itu ngaji dikir ibadah tani atau kegiatan atau pabrik atau kegiatan teh kerajinan teh kegiatan teh sama lamun aya nawa kegiatan bahaya. Pemuda nawa kegiatan bahaya mah santren henteu, ngahidmah ka kolot henteu. Ya, ngaayana urang ayeuna belajar henteu. Ayeuna urang gawe henteu, bahaya teh bahaya. Allah, wa kamalatab kun naru idalam yabqal haq lahakutun wa wal hatab sacara seuneu moal bisan hurung lamun eueuh dahareunana. Nyata eueuh suluhna. So, amun aya suluh ngokula, beak mah bisa suluhna. Aya mah.
palatam kuali syaitan majalun di dalam takun sahwat. Maka setan mau bisa nyala lamun dina hade jelma sahwat. Jadi suluhna setan teh sahwat, lamun sahwat teu bogeun makanan setan teh, maka paeh setan. Kadi teh Bapak di mobil tuh, di mobil Pajero, mobil Bapak pasti loba eta. Pasti loba naon? Cucungu. Naon sabna? Sabab loba dahareun. Di mana hari nak sinance tah tiap di mana-mana oi bobeklan loba. Teu mana panci cunguk teh. Da buktina baheula aya mobil Alphard baheula mobil Alphard. Alphard kan kieu si cunguk di obatan naon teu canggeuh. Ikeun teh ya diteureun di jang aep ditu. Diantep euweuh si cunguk naon tah dipake sih tah. Berarti aya wadah hari naon pae. Eta nya. Jadi ke hati yang namanya ayana cucuk teh gara-gara si nance. Hati itu ayana. Menurut si nance mau cucuk sih gitu ya. Sampai si eta tanu terlepas si nada harun banyak. Pada bahasa itu bawa kelannya. Di mana-mana bawa kelannya, masya Allah. Tadi cucuk itu. Tapi setannya seru asal. Karena dia sahabat lagi biakin mau kurang. Kurang bakal sahabat ku dikir. Dikir nusungguhan, ka Allah nusungguhan, banyak salah kurang. Mulai setan mah. Nah kan, taluk ngasena setan, si setannya, kusaha, kusina Umar. Wah, ngebingit lain-lain sakadat yang ngaganggu, ngebingit, lompat sina Umar. Masalaka Umarun pajan, ila salaka syaitanu pajan ahor. Namun Umar ngaliwat, sina Umar ngaliwat ke daerah, setan lompat ke daerah sejen. Siunan bilang. Setan tuh. Ya Sayyidina Umar tahu. Ayo orang mau CS. CS. Geus ka urang mah setan geus sarua sih Sayyidina Umar mah ari ngaganggu urang. Mun sama geus anak buah urang mah. Ari anak buah mah sikil di Allah. Geus pengikut setia anak buah mah. Sikil di Allah deui. Geus teu kudu ari anak-anak naon anak buah mah geus kudu dikampanyaan deui teu kudu geus pasti nyolok. Sikil nyolok da anak buah eta mah. Faidata amata alimta. Lamun anjen ngangen-ngangen anjen nyaho anna a'da aduwik syahwatu. Musuhmu itu adalah syahwatmu. Musuh terbesar adalah apa? Ya. Cik Om Gojali di awal bab taubat. Ya. Setiap orang ngalukin syahwat. Itu irtapa ila kolbihi dulmah. Pasti ngapung tina eta syahwatnya karena hatena hitam, warna hitam, dulmah peteng, poe, karena hati, tak setiap sahwat ngagun, cerah hasrat poe muda sari hayang dina bantal darah yang nungenah kopi yang nungenah, eta sahwat sakitu bae, eta ngapung karena hati, dulmah lagi spasi gitu tete. Tah ubaranana nawan, ninggalkin sahwat Ejen kalau gentok, tokat. Nama yang akan sahwat teh, contoh cik Imam Ghazali, sahwat teh, orang akan sahwat teh, ibarat orang karena cermin. Cermin teh ibarat hati orang. Sahwat ibarat si orang teh sahwat teritikan lah, ibarat model naon. Model orang hayang kopi nungena, hayang dahar nungena. Ibarat orang ngasungkin kita karena cermin, hah napas. Sakali napas, sakali hah, dua kali hah, tilu kali hah, lima kali hah, berefek tuh. Nya berefek, tapi berbahaya tuh. Entah, tapi namun poean, mingguan, bencana, bulanan, berbahaya tuh. Berbahaya. Itu lama-lama, najan barikur, hah, tunggul, bakal jadi hidung, bakal jadi kotor. Tah. Nawan, lamun tadi kumaha, lamun tadi erenan, hahaha, jeung tadi elap kacana. Jadi tugas nate dua. Hiji ngeureunan hahan kana cermin, kadua tapak eta hate kudu kumaha? Kudu dielap. Berarti cenah ge hiji sahwatna tong diturutkeun. Deui kadua hapus ku kasae ku taat tadi ku dzikir. Jadi dzikir teh ibarat taskil sokol, nah sokol teh pengkilap.
pengkilap kaca supaya kaca teh moncorong deui. Jadi tugas urang hayang bersihkan hati teh hiji sahwat tong diikuti, kadua mineng dilap. Lap mineng eureunan kurang hahana atawa dikurangan. Hahana dikurangan, ngelapna mineng minangan insyaallah lama-lama naon. Bersih deui kaca urang. Ngan nu bahaya cek lam gojali eta si kaca teh hahana teh lila teuing teu dilapna engke bisi jadi roen. Bisi jadi karat. Tala mungkin jadi karat mah hampir teu bisa dilap. Sok enak kaca nu geus jadi karat jadi lap teu. Teu geus jadi karat jadi lap mah. Wah. Eta kudu ku cairan kimia khusus eta. Mun pangijeng cairan kimia khusus karek mah bisa. Bisa apalih pangijeng kutu, pangijeng naon anu bisa ngobatin anak. Mungkin bisa. Ini lap-lapnya semua bisa. Ayo panggil aja kimia, cairan kimia khusus. Dia harus profesor nak. Ya bisa-bisa wae. Kan itu panggil mah bisa. Tah, cik lam gue jadi kernaan, ker ngukur lagi. Iya si hati orang teh cermin dari maujud. Hati nak ku hati orang teh, nu maujud teh bakal ketinggalan. Asli mun hate herang, asna sakawi alam malakut. Ya, aras, kursi, tujuh lapis langit, geus bumi. Sakawi penduduk ieu eta teh aya na hate urang, kagambar hate urang. Ketika urang teu bisa ningali eta, berarti cerminnya tidak berfungsi. Cerminnya tidak berfungsi. Tidak berfungsi cerminnya. Sabla mun cerminna berfungsi maka kanya wantu. Ketinggalan. Lebih cerdas dibuatan Google atau orang. Berai malaku. Tah, tecer tembur musik karena kotor. Nanu kotorina. Sahwat. Mau cerah? Sahwat. Tahu serta sahwat kekakanan setan. Kekuatan setan. Tah, sahwat ya, tah, sahwat ya. Termasuk naon baiklah sahwat-sahwat itu. Setiap sahwat-sahwat itu merusak. Aslinya seperti itu, aslinya. Iya kerja lembur yang jadi wali na Allah. Kudunya ho kalau bahagia. Yang jadi wali na Allah, yang jadi jilma utama. Kudunya ho rahasia-rahasia. Sebab orang memeh kayak kalau diangkat jadi wali, jadi arif mau berarif, orang bakal ngeliwat pas iya. Atas nak orang kudu diberi benci saja pada saat itu karena sahwat. Benci. Jadi orang gerakan itu lain karena sahwat. Dikinkah saya nasidik nyebatkin, ya saya ketemu istri itu kelawanan itu ya setahun dua kali. Kamu Habib, alhamdulillah sudah tahu nih, Bim. Masya Allah, saya kelan-kelan kamu orangnya. Efek sakingku, saya ngamam daging, saya ngamam nuk, saya ngamam sakingku, karena paham. Karena saya, teh, mustahil orang ngomongin perang jeng sahwat, lalu orang terikir kesungguhan. Sebab dikir itu. Ya di samping mengkilapkan, ya, itu adalah pendorong, ya, tenaga, energi lain, kira nggak bantu. Undang bikin nanyaan, bikin nyaan. Jadi sare sauti kan, bikin nanyaan. Sebab sare tibra itu sahwat tinggi, cirina naon ngacengan. Dan orang enak sare enak sauti, mau ngaceng. Sare kur sajam, kur dua jam, wah pasti kira. Sebab awak panas, tegenah. Kali itu, iya ngomongkan kerajaan akhirat lain kerajaan dunia. Ayo kerajaan dunia kan badan harus segar, harus ceria. Tama, jangan jajablong dunia, tama. Siap daftaran raja dunia, raja akhirat paling cerita. Lagi itu caranya. Orang neangan kerajaan akhirat, neangan tina youtuber, tina motivator. Nah, tama apalagi ya dunia lain kawalian. Apalena timangan dunia, apalena timangan hukum Allah di dunia. Teu apalena hukum Allah di akhirat, teu apalena. Rahasia kawalian teu apalena. Aya yang jadi wali para sah wali ngakabukana kudu ka para aulia. Atas teh. Ya inna a'da aduika sah watuka. Aya bareng-bareng inna a'da aduika sah watuka.
musuhmu yang paling besar adalah sahwat. Ya sifatun nafsi tah sahwat, ya sifat nafsu anjin. Walidzalika qala al-Husain bin Mansur al-Halaj, Sayyidina Halaj ditaros hina kana yuslam, waktu anjeunna dibunuh. Ditaros mahwa tasawuf, qala hiya nafsu illam tusghilha sagolatka. Sahwat tasawuf itu adalah nafsu anjeun. Lamun ku anjeun teu dipake dina bener, maka bakal ngalindih ka anjeun dina salah. Nafsu anjeun awak anjeun lamun teu dipake dina bener, maka ngalindih ka anjeun dina nah salah. Kadita aduh ilmuna beratnya. Tapi ieu timbanganna benar ieu. Ieu timbangan asli na sakeutik ieu. Urang asa nyaho we. Nyaho. Jadi nyaho cerita na kieu asli na. Paidan hakikatus sabri wa kamaluhu as-sabru angkuli harkatin madmumah. Hakikat sabar itu, kesempurnaan sabar itu adalah sabar dari semua gerakan-gerakan yang tercela. Wa harkatul batin aula bisabri andali. Gerakan hate lebih utama untuk disabari. Jadi orang sabar ngalawan sahwat itu lebih utama. Lebih sabar ngalawan gerakan dohir. Wahada sobrun daim layak tohu ilal mauta. Sobar masalah bab batin itu terus menerus teureun-eureun sampai pae. Nas'alullaha husna taufik bimanni wa karami amin. Makanya terus-terus baca ihdinas siratal mustaqim. Sering-sering baca ya Allah aku pasti celaka ya Allah kalau engkau gak menolong aku. Ya Allah, aku pasti celaka kalau engkau gak kasih aku afiyah. Ya Allah, aku pasti celaka kalau engkau gak tolong aku, kalau engkau gak kasih aku afiyah. Tapi kalau kau tolong aku, kalau kau kasih aku afiyah, siapa yang bisa mencelaki aku ya Allah. Ya orang minta ke Allah, hayang ditolong, hayang diberi afiyah dohir jengbat. Jeng batin ini wa iyali dhaifah wa fasikah wa munafiqah rabbana tawakkalna ilaika fa innaka tuhibbul mutaqin alhamdulillahi rabbil alamin li sadatun min izihi Aduh, ayah.
Wa'ulah Banu Uzzah.